أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Hadis masih babun fil mujahadah. Hadis anu ka-13. An Abi Abdillah ti Abi Abdillah wa yuqalu sareng disebut Abu Abdurrahman saha Abu Abdurrahman namina saubana tegesna sauban maula Rasulillahi hamba sahayana kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala nyarios ieu sauban atawa Abi Abdillah sami'tu ngarumu kaula Rasulullah kana kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu halna nyarios Rasulullah alaika bi kasratis sujudi kana lafaz alaika bi kasratis sujud alaika kul tepan anjir bi kasratis sujudi kana lawan sujud fa innaka maka sanyana anjir lantas juga eta tepati-pati sujud anjing atau berpisah-pisah sujud anjing lillahi ka Allah sajdatan kalawan hiji sujud illa rafa'a angin ngangkatkeun ka anjing angin ngaluhurkeun ka anjing Allahu saha Allah biha kalawan sajdah darajatan kana hiji darajat wa hamma ejen ngalur Allah atau ngalungsur Allah angkati anjing biha kalawan sajdah khotiatan kana hiji dosa rawa riwayat ke bukan hadis Muslimun sah Imam Muslim. An Abi Sofwan di Abi Sofwan Abdillah bin Busri tegesna Abdillah bin Busri al-Aslami radhiyallahu anhu sahallallahu anhu tina Abi Sofwan qala nyarios ya Abi Sofwan kana lafaz qala Rasulullah qala yasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khairun nasi man tala umruhu wa hasuna amaluhu khairun nasi aliman alus manusia man etajal man tala anu panjang umruhu naum umurna jalma wa hasuna jeung alus amaluhu naum amalna jalma. Rawa meriwayatkan bukan hadis At-Tirmidzi sahih Imam At-Tirmidzi wallahu a'lam bishawab. Para sepuh sadayana, para kiai, para guru, para jamaah yang hadir di rumah santri saderajat pribados kuningakeun naon dina ieu dua hadis dipayun dengan dihapunten anu saling ageuna karena pribados dia anu masih kaya santri kawila masih kaya santri dilimbang para jamaah sadayana anu tos sarpuh anu lalu ilmuna namun imahana salah kata menaikeun kewajiban anu hajat almarhum pun bapak salaresna kapolus kostumada di warang anu sanes anu ilmu na langkung luhung
Partosna langkung seueur pengalaman langkung luas, tapi ya dikekehan namun ke pengurus etang silaturahmi saudara ambil kengato selalu terjadi pembaca cenderung mulai ke ngaji gitu. Jadi lain kesabab pisahna, lain kesabab gaduh ilmuna, lain hiji silaturahmi bil khusus para kiai. Jadi tos pasti sedelapatna, namun mudah-mudahan ayat satitik atau dua titik dibacakan dari hadis dari Allah turun ke amanah urang sadaya. Para jamaah sadaya anu dimuliakan Allah, masih dinampak mujahadah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai panutan urang dina sagala rupi carios sacar tingkah lakuna, dimulai anjeunna lahir dugi ka anjeunna diangkat jadi nabi sareng rasul, dugi ka anjeunna pupus estu dina rekak sareng paripolah rasul dina keur nyarina dina keur bulengna estu sadayana adalah teuing jadi pelajaran keur urang. Lamun Rasulullah nyarioskeun hiji parentah tentang ibadah, maka Rasulullah tos langkung tipayun anu ngalaksanakeunana. Lamun Rasulullah nyaritakeun tahajud, maka Rasulullah nyantoan ketika tembung 2 sampeanana. Sigana gitunya rada jarang sing sanaos urang kasebat ku masyarakat, kasebat kiai, kasebat ustad, ngomong kakak santri anu tahajud tepi kabongkak sampeanana. Kecuali kiai anu sepuh eta ge rematik ngomongana mah. Rematik ngomongana mah lain sujudna kabiasaanana kitu. Namun sanes berarti kedul ibadah dan namun aya ketika baruna kitu nya siga Kanjeng Rasul jarang ngadangu kitu. Nah aya nu leuwih ibadah ku sebab ibadah eta kadang-kadang tasbih dari ketika moy. Jadi selain kami sampai tasbih sakitu tuas lagi ketika moy gitu siga os leuncah. Para jamaah sadaya muliakeun ku Allah tadi dina hadis tong ningali pribadosna. Tapi ingatilah sosok Rasulullah jeung urang ketika nurutan hadis adalah meneladani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam ningali kapribados anu saha ayeuna maca ke dia hadis jang jauheun abdi mah dina ibadah ge pasti langkung seueuran bapak-bapak. Sahabat Rasulullah dia masih sekitar sujud. Di antara kesungguhan urang para jamaah sadayana dina ngadeukkeun diri ka Allah, mujahadah taqarrub ka Gusti Allah Subhanahu wa taala, salah sahijina anu dipiwaran ku Rasulullah adalah nyeurkeun sujud. Sakumaha anu hadis saderajana tina Abi Firas Rabi'ah bin Ka'ab al-Aslami sami ketika eta Rabi'ah kumaha hayang nyarangan Gusti Rasul supaya abdi nyarangan Rasul di surga. Saur Rasulullah sing seueur sujud lain mung disarangan ku para sahabat Rasulullah lain, tapi supaya anjeun kabawa ku kaula ka surga sing seueur wae sujud ka Allah. Tadi antawisna adalah ieu ti Sauban salah sahiji sahabat Rasulullah dina golongan maula, golongan hamba sahaya. Jadi aya ngadeukeutan Rasulullah mah seorang hamba sahaya ge nampi hadis. Ieu teh naon ngaranna? Contoh jeung teu pikeun urang. Lamun Sauban wae seorang hamba sahaya maula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyarangan Rasulullah anu sakitu lamina kan itu gadiduna ieu Sauban teh kene ilmu yakni hadis di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sigana urang ge kitu lamun salila urang sok mulazamah jeung kiai misalkan di dia siga rumah santri 2 minggu sehari sakurang nguping komo na hadisna dina ayat Qur'ana dina fan tauhidna fan fikihna lamun tadi ge zubar sabaraha bae eta lamun bae diapalkeun mah lamun daek ngapalkeun mah daek rajin sigana urang ge
Bisa tak katakan Zubair begitu kita Zubair hatam teh urang teh hafal Zubair dan 2 minggu sekali paling tara seueur gitu paling saseueur lagi 8 bait gitu kan doa haji lah. Jadi lamun ningali kana Zubair sak itu maula Rasulullah berarti pagaweana teh damel jeung damel ngalayanan ngaladenan Rasulullah tapi nampi hadis katampi janten ilmu kanggo anjeunna urang unggal poe unggal peuting unggal waktu wau jeung kiai teu apal hadis hiji-hiji acan tolabul ilmi faridatun ge salah ka ditu tolabul ilmi faridatun ala kulli syai'in qadir dewa para jamaah sedang muliakeun Allah ieu teu sauban maula Rasulullah kini hadis di Rasulullah tentang ieu bahkan ari asbabul wurud nama ieu sauban teh ditaros ku salah sabios sahabat Rasulullah anu sami masih sahabat Rasulullah sahabat coba sahabat pancaritakeun naon anu anjeun kain dina baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu mana eta amalan anu diajarkeun ku Rasul ka anjeun teh bisa masukkeun ka ulah ka surga. Coba caritakeun ulah anjeun doang meunang ilmu kemudian ke anjeun langsung ka surga. Kaulah ge hayang kenging ilmu sanajan wasilah ti anjeun tapi ilmu ti Kanjeng Rasulullah supaya kaulah ge milu asup ka surga jeung anjeun jeung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mantap cek sahabat teh dijawab nyaeta ieu hadis mana alaika bi kasratis sujud. Sahabat Rasulullah nyarioskeun sing seueur anjeun dina ngalaksanakeun sujud ka Allah Subhanahu wa taala. Lamun rek eta anu wajibna urang pan sujud teh 17 kali sujud. Lamun rek dibandingkeun jeung nikmat can sebanding. Lombaan keneh nikmatna daripada urang sujudna ka Gusti Allah. Coba urang dimulai bentar tadi mulai janari nu bentar janari kitu ge. Aya nu tos adzan pas qomat ka karang udang. Urang teh mulai beunta wae eta nikmati Allah geus kacida seueurna. Geus kacida seueurna luar biasa. Nu pertama nyawa masih aya keneh dina kurungan jasad urang. Coba lamun urang pas beunta geus di alam barzakh. Kabayang teu para jamaah sadaya. Urang beunta eling yen ieu jasad urang teh nyawana masih aya dina jasad urang eta ge satu nikmat anu luar biasa. Lamun urang pas beunta ternyata pas beunta geus di alam barzakh, masyaallah anu tinggalin sabaraha eta. Pamajikan demplonnya geulis geus eueuh pare digigeureun urang. Nu aya malaikat munkar nakir. Imah anu kacida bagusna agreng gedong granit atau marmer geus keramik acan korek di hadapan urang geus sempitna alam kubur bari poe. Nah, teu dibawa mobil rek Pajero rek Fortunerna begitu urang beunta teh ternyata geus aya di alam barzakh. Kerada pasaran ge dibawa deui ulah di mobil. Sama salamar eta menikot katinggalin jadi copot. Bayangkeun tah begitu urang brek di hudang sare kemudian urang yang ternyata urang teh masih hirup balik kaya normal henteu naon teu langning eta ge satu nikmat anu luar biasa dibandingkeun jeung sujud urang nu sapoe saeutik lamun wajibna ngumpulna seukur 17 kali ku nikmat hudang hees geus teu saimbang tah gedean nikmatna daripada sujud urang ka Allah. Maka Imam Ghazali para jamaah sadayana ngajarkeun ka urang naon anu urang kudu dilakukeun ketika pas urang hudang sare satracan urang sujud muruk kapang sujudan ka Allah Subhanahu wa taala. Setidakna urang dina lisan zikir ngucapkeun alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nusyur. Muji syukur ka Allah lisan bisa keneh ngomong, panon bisa keneh ningali, irung bisa keneh ngambek, leungeun bisa keneh gerak. Misalkan urang hudang sare henteu aya di alam barzakh mah. Nah eta suku ternyata sabelah stroke. Kabayang teu? Atawa panon teu bisa beunta eling namanya panon kudu teu bisa kitu. Ketika urang hudang sare kaayaan masih normal di hari sakumaha urang keur sare eta geus nikmat anu kacida luar biasa. Mata Imam Ghazali ngajarkeun
di mana hudang sare buru-buru eri ka Allah lisan ucapkeun alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nusyur. Puji syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Para jamaah sadaya muliakeun ku Allah, fa innaka lan tasjuda lillah sajdatan illa rafa'aka Allahu biha darajah. Selain memang kurang sujud teh ka Allah ngadeukkeun diri ngaku penghambaan diri kurang ka Gusti Allah, balik dina sujud teh masih ku Allah diberi keuntungan, masih ku Allah diberi naon, diberi profit, masih ku Allah diberi ganjaran. Setiap satu kali sujud Allah ngangkatkeun satu derajat ka urang sadaya. Lebih loba sujud berarti urang lebih loba diangkat derajat ka Gusti Allah. Karena pelajarannya sujudnya tidak luar biasa. Sujud jeung masjid itu salah satu cerminan jeung gambaran pikeun hidup urang, Pak. Urang bisa jadi di luar masjid jeung di luar sujud mah urang masing-masing nyandang titel. Dimulai titel pelajar santri kan. Lulus jadi santri di ustadkeun titel ustad di luar masjid jeung di luar sujud. Anu boga jabatan nu RT, nu RW, nu lurah, anu gubernur, anu bupati, anu presiden kayak itu. Atu nu dinas, anu jadi hansip, anu naon deui polisi, anu tentara, bintang hiji, bintang dua, kali betui kalobah bintangna. Di luar masjid bisa jadi eta kabeh nempel dina diri urang. Dina setel kanan sendal bagus-bagus, di luar masjid eta kabeh dipake. Tapi begitu orang masuk ke masjid, sendal anu 15.000 jeung sendal anu 500.000 sarua. Begitu aya bacaan batas suci, sendal ditunda kabeh didinya. Nyeker orang masuk ke masjid. Kabeh detail didinya teu berguna begitu masuk ke masjid mah. Arek anu hansip ngarendeng jeung jenderal beunang. Santri ngarendeng jeung kiyaina beunang. Ustad ngarendeng jeung mulai ustad jeung masyarakat biasa beunang. Teu dipermasalahkeun masalah pangkat jeung jabatan. Begitu urang sadaya asup ka masjid. Nu anggota rumah santri jeung mulai rumah santrina mangga begitu asup ka masjid sarua kabeh hamba Allah. Itu asup ka masjid geus ngalepaskeun sakabeh titel jeung jabatan berikut naon wae dina diri urang. Kabeh begitu geus asup ka masjid hamba Allah anu taat ka Allah. Begitu urang takbiratul ihram, salat tahiyatul masjid atanapi salat wajibna terutama pada posisi ruku. Leuwih dinakeun kabeh nu aya dina diri urang kalian dunya leuwih dilingkeun. Leuwih dieuweuhkeun, leuwih dinetralkeun. Anu ceuk paribasana sahina-hinana jelema lamun di luar masjid jeung di luar sujud, maka sirah adalah anggota anu pamulyana. Tukang kuli macul kasepak masih bisa mamaklum, teulah karang kasepak ieu. Tapi jajal tukang kuli macul takol sirahna bisa ngaberi eta. Komo lamun tukang kuli macul teu dipacul. Ustaz itu masalah kiai. Sakitu jalma biasa komo lamun kiai ditepak sirahna pasti disebut lagi jelema bedegong menepakna. Tetapi begitu datang ke masjid kapan sholatan eta cek urang mulia di luar masjid jeung di luar sujud. Begitu pas begitu sujud mah sarua jeung jempol suku urang kabeh. Teu jenderal, teu pangkat, teu pejabat, teu kiai, teu ustad, teu jalma biasa. Begitu sujud di hadapan Allah anu cek urang ieu sirah pamulyana ditundukkeun disababkeun ke jempol suku urang. Mentak pelajaran anu kacida luar biasa. Semakin urang loba sujud kuduna hiji semakin nandangkeun urang teh syukur ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Semakin urang loba sujud semakin menyadari yen urang teh jalma. Naon wae pangkat urang, naon wae jabatan urang, naon wae titel urang di hadapan Allah ternyata teu aya anu beda kecuali ku takwana. Semakin jelema sering sujud, lamun sujud dan bari lila mensyukuri anu Allah tos dipaparikeun menyadari naon kesalahan urang, tobat siga Kanjeng Nabi Adam. Lamun dina kitab tafsir pas begitu nyaritakeun Nabi Adam dilungsurkeun ti
surga teh apa sujud. Eta Nabi Adam sujudna tepi ka jujukutan anu urut nyukuhna Nabi Adam eta tepi ka jadi sebab ngecelakna cai mata. Mikiran dosa, menyesali dosa, sujud sali dosa teh lain bari lupa. Sanajan nya Allah ngahampura bisa wae Allah ngahampura kana hiji jalma sanajan nyesali dosana bari lupa jeung paribasana atawa bari ngisi. Tapi alangkah baikna ketika seseorang menyadari dosana, penyadaran dosa tersebut kurang dilakukan bari sujud di hadapan Allah sehingga kanjeng Nabi Adam alaihi salam. Para jamaah sadaya muliakeun ku Allah, dina sujud selain syukur jeung menyadari kesalahan, maka aya tempat dina sujud teh pikeun nyampaikeun sagala kabutuh urang terhadap Allah Subhanahu wa taala disebut ngadoa. Mentak aya sapali hadis ya, aqrabu ma yaqulul 'abdu min rabbih wa huwa sajidun. Pangdeung-deungna jelema, pangdeung-deungna hamba Allah jeung pangeranna jeung Allah adalah ketika manehna dina posisi sujud. Ceuk eta hadis fa'aksiru doa, sing seueur ngadoa dina eta keur sujud. Tumpahkeun naon unek-unek urang jeung pangabutuh urang ka Gusti Allah ketika sujud. Para jamaah sedaya muliakeun ku Allah. Jadi sujudnya sangat luar biasa potensinya. Bahkan di dalam hadis hiji diangkat ke derajat. Wa aqtu anka biha khati'atan. Wa aqtu anka biha khati'atan. Setiap kali sujud, satu kali sujud ku Allah dosa urang dilebur. Leuwih loba sujud berarti leuwih loba kasalahan urang anu dihampura ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Leuwih loba kasalahan urang anu ditutupan ku Allah Subhanahu wa taala. Ciri jelema ngalobakeun sujud eta jirikeun hiji jirikeun jelema loba butuh ka Allah. Jelema loba sujud jirikeun jelema loba salah ka Gusti Allah. Justru lamun jelema teu daek sujud ulah deui anu sunnahna sujud anu wajib bungkul anu 17 kali dina sapoe saeutik can daek eta ciri jelema teu ngarumasa ka Gusti Allah. Sanajan ceuk sumutna sumut we ka jelema kitu malah. Sanajan ceuk caritana rumasa ceuk abdi mah jalma tara ibadah. Rumasa abdi mah jalma bedegong, jalma jauh ka Allah. Tapi teu katingali sujud eta rumasana hanya nang saukur basa-basi. Rumasa anu kitu nang saukur pikeun nutupan kakedulan ibadah ka Allah. Ciri jelema rumasa loba ka urang, ciri jelema loba dosa, ciri jelema loba pangabutuh dibuktikan sujud jeung teunang di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Para jamaah sadayana hadis anu saterasna saur kanjeng Rasul khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Panghade-hadena jelema mah nya umurna panjang nya amalna sae. Umurna lila amalna hade. Da kunaon umur lila teh kesok jadi wasilah kana lobana amal hade. Yang teu naon urang atuh dari umur mah teu bisa dipenta-penta. Ari ku Allah geus diajal mah. Aya jelema kadang-kadang ora keneh geus maot teu jadi masalah. Sanajan umur pendek tapi tetep amal anu sae. Anu ulah mah nya umur panjang nya kasayan anu loba tenang dosa we dosa. Naudzubillah. Atawa umur pendek kaalusan ge eueuh eta ge ulah pati hayang deui. Mantak aya doa anu diajarkeun ku para guru urang, Allahumma tawil umurana wa hasin amalana. Gusti panjangkeun umur abdi, aluskeun amal ka saya abdi. Pangeunahkeun eta doa umur panjang, amal kasayan seueur, rizki laluasa, hayang naon wae dipasihan ku Gusti Allah eta acidageunahna kitu tah. Ulah deui bapak-bapak sing abdi hayang gitu. Hayang. Itu lamun pangaji pokok pasti dibawa karena bab nyandung wae mah pasti heueuh. Para jamaah sadayana tadi salah sahiji nan penilaian dari Rasulullah anu alus mah umur teh panjang nya amal alus. Pan umur ku urang teu bisa ditentukeun ku urang. Nya kaje teu kudu umur panjang di ayeuna urang mulai memperbanyak kehadian karena bisa jadi umurna pendek tapi kehadianna siga sarua jeung umur anu panjang. Coba eta
Syekh Jalaluddin As-Suyuti al-masyhur taklifna kitabna adalah Tafsir Jalalain Asbah wa Nazair, kemudian kitab Al-Itqan hampir 300 karangan lebih, padahal umurna nang saukur 50 tahun langkung, tapi eta kitabna karangan 300 lebih karangan. Urang anu umur geus 40 geus 50 tahun geus sabaraha siki ngarang kitab. Pan eta lobaan hasil karyana di umurna nang saukur puluhan tahun, tapi karyana ratusan karya. Encan ibadahna geus pasti ibadahna. Lamun Imam Nawawi di antaranya kitab Riyadhus Shalihin dan Tabi'in, kemudian Syarah Sahih Muslim, surah kan Imam Nawawi karangan-karanganana umurna nang saukur sekitar 40 tahun. Bahkan eta mah teu beuntak teu ngarang kitab, lamun kapungkur masalah bapak sok dicaritakeun nyaritakeun karamah Imam Nawawi sareng Syekh Nawawi. Jadi Syekh Nawawi itu lamun keur ngarang kitab di kamarna kadang-kadang aya nu ngagoler hiji perem sare. Imam Nawawi kene aya dina meja aya keur nulis hiji, jadi bisa jadi dua. Geunaheun nya lamun nyandung kitu teh kanyaman. Mun disurahkeun kana nyandung ulah. Kada sabagian karawat di orang kene. Para jamaah saudara, jadi umur saeutik tapi amal bisa jadi melebihi umur anu panjang. Sehingga para ulama tan mudah-mudahan ku diaosna ieu hadis jadi motivasi. Sanajan urang bisi kabar umur pendek, yuk urang babarengan paloba loba amal. Babarengan urang paloba loba amal saleh, ngaji pagetol-getol, magahan pagetol-getol, ibadah pagetol-getol. Ulah paorok-orok sekolah teh kudu paguru-guru aya pengajian di mana wae datangkeun sehingga naon sehingga pengurus rumah santri mah eta geus teh nyaho urang jeung penting sigana oh ieu aprak-aprakan lain mun ieu teh ngaji abdi geus moal kata ada saha bawa ka alusan datang ka sopan ngaji tatan abdi pun sok ngobrol kuatan amat beusi paeh manten sok jaman kitu masyaallah sok ingetkeun kana moal beusi paeh ai paeh ge leureum we aya tambah kahadian emang bener sih gitu. Iya, nah hadis sih gitu. Kadang-kadang orang kawaman geus teueung geus dikumpul, tapi amal kahadian orang tetap dikenang ku jelema. Lain ngumpul dikenang, tapi kadang-kadang jadi contoh jeung jadi pelajaran pikeun jalan hadirun kene. Mudah-mudahan dia hadis ngador ka khusus ka peribados supaya terus manjangkeun amal, loba ngadeukkeun diri ka Allah utamana dina sujud, leuwih loba sujud insyaallah Allah leuwih masihan, leuwih loba masihan karunia ka urang sadayana. Ada Allah wa iyyakum ajmain wal afu minkum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.